teu berdaya. Sampaikan kata berdaya na kumaha ke bakalna. Mukmin mah mukmin, muslim mah muslim. Tapi kafir nunjukkeun ana geus lain make curug, make jempol suku nurut bae. Engke bakalna jadi babu bujang kabeh, jadi bujang kafir kabeh. Kuari mah hanya sebagian kecil doang. Jadi supirnya jadi karyawannya enggak mau kabeh. Sebab geus dikuasai ku kafir, teu berdaya. Kulantaran geus teu berdaya, dicoba di dinya engke bakal keluarlah dajjal. Pondok pesantren geus ada reueuh aya ge geus berbau da lain bau pondok pesantren, lain agama geus ka ditu dunia. Mulai dajjal. Dajjal nyekelan dua, tangan kanan surga, tangan kiri neraka. Saha andek nurut ka dajjal, boga sorga, hakikatna neraka. Saha jelema nu teu nurut ka dajjal, sorga, hakikatna neraka. Dibalik neraka, hakikatna mah sorga. Nah, lamun nyana nurut urang nurut ka dajjal, hayang duit, tinggal nyekel we daun-daunan. Dah, diber. Hayang emas, batu-batu dicekel. Dah, padahal eusina neraka. Jelema kada kabeh ka dajjal. Boro-boro engke kuari bae kiai da bae asal aya pamarentah mere duit bae geus calaka. Sakumaha lele jumbo. Kita kiaina eta, kiai jumbo melulu eta. Atuh komo kuda ajar engke. Masyaallah kali. Nah, iyalah tanda endeg peperangan heula, tanda deuk peperangan di heulanan ramena Baitul Muqaddas yakni Palestina, engke rusakna Yasrib yakni Madinah, kerusakan Yasrib engke bakalna timbul peperangan bakalna dimenangkeun ku Roma, berarti ku kafir. Nah iyalah kemenangan kafir adalah setelah eta bakalna timbul dajjal. Jadi meme dajjal peperangan adalah dahsyat. Perang di berbagai negara. Perang dunia ketiga. Setelah perang dunia ketiga, engke lila'lah wallahu alam lantaran perang dunia ketiga makan di negara sorangan. Kos urang guari. Negara Amerika aya di urang, negara RRC aya di urang, berbagai tamu-tamu aya di urang. Urangna emang negara urang. Ya otomatis kan guari geus mulai belah dua, belah nu hiji belah Amerika, nu hiji ka RRC. Mulai geus timbul peperangan. Unggal negara bakal peperangan. Teu bisa terkuasai lantaran kabeh teu bisa dinasehatan. Ieu keur carita negara teraman di dunia, Indonesia geus padahal kos kieu mengarah kana peperangan. Emang bakal perang kabeh. Mulai ibu miti partai ge geus mulai peperangan atuh. Ieu kamari ieu ge urang petilu. Itu Golkar ribut datang aya terbunuh segala rupa. Ieulah perang dunia katilu. Engke mah saimah beda paham, pamajikan jeung salaki beda paham, ribut. Anak jeung bapak ribut, silih bunuh kan. Silih bunuh saibah teh terus sak desa, terus sak kabupaten. Wah, kacau balau. Polisi geus teu puguh ngamankeun nu mana. Atuh abri geus teu puguh bakalna ieu membantu ka mana. Dalam negeri terus ka urang, di dalam luar negeri terus ka urang, dalam negeri kacau. Unggal negara bakal terus bae. Waduh kabeh. Sebab pusatna Madinah perang. Kabeh geus perang. Ngan bakal muncul tetep kafir. Ieu mah pada urangna bae. Ulah loba omong kana sasahanya. Daripada urangna bae. Nah, didinya karak geus dikuasai ku kafir, tapi lain 1 tahun 2 tahun, berarti kan puluhan tahun bakal perang. Kuari kan budaya, terus ke fisik, ekonomi budaya, terus ekonomi, terus perang fisik. Kuari kan perang budaya, urang masih kena bisa bertahan walaupun kalah. Terus perang ekonomi, urang geus kalah total urang perang ekonomi mah kuari teh geus kalah. Huluna kabeh Yahudi kabeh di urang. Endeu ka mana urang lumpat Yahudi kabeh. Kemudian di negara kuari aya amnesti teh ya engke bakal aya penyerobotan tanah. Kakara kuari mah pengusaha luar caknyana pengusaha dalam ge kuari teh geus araringgis. Engke mah urang boga tanah teu bisa bayar pajak cokot ku negara. Amnesti. Lamun diantepkeun bakal kos kitu. Endeu kumaha coba urang tinggal cukcak berjuang teh deuk pas. Jadi bare bejak cukcak. Bakal seperti itu. Urang kuari mah ayo motor boga nomor hiji, nomor 2. Nomor aya 1 nomor, aya 2 nomor eta teh milik polisi. Berarti urang teh di dinya teh eta bayar ka polisi. Deuk kumaha coba?
di samping merek nomor urang anu biasa pajak eta teh nomor 1 nomor sahuruf gitu atau nomor 2 mayar deui berarti urang ngontrak ka polisi gablek naon urang ngontrak ka nyana amnesti terus bakal sia boga naon teu dibayar cokot kuari carana seperti kos gitu kakarake pertanahan perusahaan emang kuari nu mantap perusahaan ngeluhkeun amnesti dipaksakan terus bae kowe meneng bae si wong tonggo meneng bae mengkonon iya nu mantap kacau ge negara ulah disangka ieu teh ngeunaheun presiden kunjungan huahe menteri kunjungan huahe di jerona penuh tipu daya ieu mah pada urang bae mah kayak enteng ngomong gitu pada urang deui maksudna naon ieu keur nyaritakeun tanda peperangan geus mulai aya teh geus bisa dinasehatan kiai deukeut ka nyana teh Bismillahirrahmanirrahim wa ma lahum alla yu'adzibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'a in awliya'u illal muttaqun walakinna aktsarahum la ya'lamun wallahu a'lamu bimaradi wa ma lahum dan utai apa suji kutub kada kufar dalam minta orang nanyik sahum ing kufar sabda Allah bisa dikalawan pedang pada khuruji kain dalam sausana matun sira wal mustadafin ala rongkang lemah kabe ala qaulil awali atas qaul kang awal iya nasaqatun lima goblok tawi ayat iku kang nyalin gade barang kang tetapi dalam sadurung ayat wa qad azabahumullah bi badarin antaman nyiksa kufar sapa Allah kalawan perang Badar wa ghairi lalian Badar Uhumale utaya kufar ya suduna iku nyegaya kufar kabeyan nauna tegese nyegaya kufar kabeyan nabi ingkang jeung nabi sallallahu alaihi wasallam al muslimin ala longkang muslim kabeh anil masjidil haram saking masjidil haram ayatufu biya yatatararwa ya kufar kabeh tatwab ya nabi dan muslimin kabeh bi kalawan masjidil haram maka nulan orang lana ya kufar kabeh ku pirang-pirang kang wasai masjidil haram kamazamu kaya barang kang yang kaya kufar kabeh in orangana aulia utai pirang pengurus masjidil haram ilal muttaqun angin ko wong kang tarawa kabeh walakin la ajarahum lan tatabine sagapa kang leuwih aga-agane kufar iku la ya'lamuna ora weruh ya aksarum kabeh alla wilayata lahum alaihi satu de kalakuan iku ora wilayah iku maujud lahum kode kufar alaihi ing atase masjidil haram wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'an wa tasdiyah fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun Allahu a'lamu bimuradihi wa ma kana salatuhum lanarana apa salat kufar kabeh indal bait dalam sanding baitullah illa mukaan angin iku heheotan sopiron tegese heheotan atau susui atas dialan kafrok tasbih kon tegese kafrok
ay ja'alu dzalika tegesa dadakeun yakubat zalika ing mangkono muga wa tasdiya maudhi'a salatihim dan ing panggonan suatu kufar lati ubiru biha kang den parantaya kubar biha kalawan lati fazuku maka ngicipi sira kabeh al azab ing siksa bi badarin kalawan badar bima kuntum takfurun kalawan barang kang ana sira kabeh iku kalalufur sira kabeh kalawan ma nulikeun ayat anu tadi di mana Nadhr bin Harith Abu Jahal nantang dengan bahasa anu luar biasa menusuk hati. In kana in hadza illa asatirul awwalin. Ulah percaya ke Quran lantaran Quran mah hanya caritaan-caritaan nu baraheula, dongeng-dongeng nu baraheula. Jujana ngomong Allahumma in kana hadza huwal haqqu min 'indik fa'amtir 'alaina hijaratan minas sama' aw itina bi'adzabin alim. Mun nya ge Quran anu sok dibaca ku Muhammad teh diturunkeun ti anjeun Gusti sok hujanan kami ku batu ulah asa-asa atawa geus bae kami siksa sadaek ku siksa naon bae kami atas keingkaran kami terhadap Al-Quranul Karim. Allah, Masya Allah. Tapi walaran Gusti Allah teh sambarangan sukses siksa lantaran di jero teh kapan aya nu dipake dade kadedeh jeung pikanyaah. Satungtung aya rasul nu dipake kadede Gusti moal nyiksa terhadap kafir sakumaha balang kawarana kafir ge tetep dideuleu rasulna dideuleu nabi mantaqwa makan Allahu liyu'adzibahum teu bakal nyiksa Gusti Allah wa antapihim bari anjeun aya keneh di dinya jeung teu pernah nyiksa Gusti Allah ka kaum kafir bari maranehanana maca istighfar keneh mah ya Allah atawa loba mukmin-mukmin anu maraca istighfar keneh mun tayang ka Gusti Allah moal terus datang ke ayeuna cacak-cacak di Jakarta eueuh wali Allah meureun geus dibalikeun ku Gusti Allah. Perzinahan ambalaya di Jakarta, perjudian ambalaya di Jakarta, mabok ambalaya di Jakarta, pembunuhan ambalaya, copet ambalaya, ngebohong ngebeh dimimiti kelas DPR MPR tangkap pedagang ambalaya di Jakarta. Eta mah geus siksaeun Allah di Jakarta mah. Siksaeun Allah atuh di Jakarta mah. Masya Allah karim sagala aya di Jakarta. Urang asal boga jang meulina bae hayang nu hideung meuli aya di Jakarta. Beusi panasaran hayang urang negro aya. Beusi panasaran hayang nu bude urang India aya. Beusi panasaran hayang nu putih urang Chinese aya. Beusi hayang panasaran hayang urang bangsa Indonesia bae dalam negeri Brebes aya. Aya hayang cenah nu geolna lelet cara si Inul Karawang ambal aya. Di Jakarta siksaeun Allah perzinahan perkumpul keboan ambalaya di Jakarta tapi diamankeun geuning ku Gusti Allah aya keneh wali Allah anu sok mentang mata tipe zikir mun tayang ka Gusti Allah istighfar eta nu dideuleu padahalnya nama geus teu kanyawan ku batur cicingna ge meureun handapeun jembatan kadang-kadang mah di bede kadang-kadang
nganu kos gitu bahkan teh nyawan kadang-kadang ganyawan kadang-kadang mah aya di tengah-tengah itu negarawan tapi teh ganyawan sah cacak-cacak tuh nu sok istighfar tengah peuting mun tayang ka Gusti Allah siksaeun Jakarta mah wah jadi kiai itu kudu ka Jakarta tuh di benteng ge pohara benteng mana benteng teh ieu negara urang benteng Tangerang benteng teh eta bentengan dongengna panjang urang mun nyaritakeun kunaon jadi benteng haju dirobah jadi Tanggerang jadi Tangerang jadi beda eta kudu boga dongeng sejarah lantaran ulama ayat tetesan kan kalau ayat meledak bupati macem-macem je siapa sih kuai di bener gue apa boh cina so amat je ya tuh sok-sok sekalian lah ya Allah karim dah pernah Allah nyiksa ke hiji daerah yang mendidinya ayah waliullah kita keluar lah nabi na rasulna wali matak moal waka kiamat mun masih kene aya induk ibadah moal waka engke dikiamatkeun so teh jelema geus teh jaraheun ka Allah saha Allah teh teh jaraheun ka pangeran saha pangeran teh maruk teh pangeran teh batu jeung kayu pangeran teh sugan teh eta we patung geus teh jauheun ka pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ardi jauheun Allah nyiptakeun langit jeung perkara kiamat engke kapan aya ieu lah aya angin tiis jangan maotkeun para mukminin asal katabrak ku angin teh set golepak set kafir mah kafir fasik munafik henteu parae engke kadenge kiai anu maot ustad anu maot mang anu maot pae tinggal jelema anu teu nyaho kaler kidul masjid kosong, sholat kosong, majelis taklim kosong, karosong, bahkan mesti dijadikan gereja, dijadikan gitu kelenteng, dijadikan berbagai tempat ibadah kafir karak terjadi kiamat. Di mana jelema awal di toel nonggeng di jalan geus. Asal di toel percis kotok jago bae jeung dia. Asal di toel naon ge geus imahna kene geus termara ke calana. Bakal terjadi seperti eta. Kuari mah masih kena SMS-an neangan tempat nu sunyi kuari ge mas geus kuari ge ngan neangan tempat. Di mana ieu di mana ya ya henteu di sisi jalan teuing bae gitu. Aduh, mana anu mah siap. Cak polisi teh, kenapa kamu lakukan itu? Nggak boleh dong. Bapak pengen, ya boleh deh. Sial polisi gimana ongkok? Numpakan ongkok. Di ditu tawa polisi di ditu, di urang lah, di urang mah sesa di ditu. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ kunaon Gusti Allah teu nyiksa ka para kufar naonnya anu ngahalangan kana nurunkeun siksa terhadap kufar padahal mawahum yasudduna 'anil masjidil haram nyadakan geus jelas-jelas nahan ngalarang ka Kangjeng Nabi jeung ka para muslimin tina ngaibadahan di Masjidil Haram ibadah ka Allah taat nuapan Baitullah di Masjidil Haram dilarang jelas-jelas Muhammad teu meunang muslimin teu meunang tapi kok encan diturunkeun siksa bae lamun Kangjeng Nabi teu meunang taat muslimin teu meunang tawaf dilarang ku jana
ibadah di Masjidil Haram atuh engke ge ka urang bakal kitu masjid mah aya ngan dilarang teu meunang saralat mushola mah ambalaya tapi teu meunang dieusian lamun langsung teu meunang dieusian masjid gamuk muslimin mukminin lamun teu meunang dieusian eta mushola ngamuk kajen kumaha ge dengan cara lembut supaya ulah kaeusian kumaha sih nyeun nyana cara supaya ulah resep ka masjid leuwih resep ka televisi mulai televisi ngaganggu budak baheula budak paraeh bapana budak kan geus teu boga budaya masjid budaya TV gitulah Yahudi jeung Nasrani kabelah dieuna terus dibombroi ku olahraga kabelah dieuna dibombroi ku berbagai kaulinan baheula mangan sakadar radio jeung TV kuari internet geus bubuh mbah Google main terus pohara jasa terus mun eueuh kiai nu rajin ceramah sanajan sok yang dibayar rada deureus we gitu aya nya tah deureus kene rada deureus cacak geus eueuh nu karitu deukeupin kumaha nya ka masjid di mana ka salat di mana masyaallah kan nah ieu kompetisi ujung-ujungna kan kompetisi ayo kumaha carana supaya resep ka masjid nyana kompetisi supaya ulah resep ka masjid budaya di kompetisi urang eleh nyana nyeun raramean terus nyana nyeun resepan terus urang kan berwatek resepan raramean tapi nyana bersikeras terus berusaha ngalengitkeun budaya ibadah urang budaya Indonesia budaya ketimuran tetep di urang teh masih melekat berkat wali-wali Allah anu terus nyana dakwah dilanjutkeun ku para murid-murid wali Allah datang ka ayeuna ge gode kepala nyana lamun urang ningali di Yordania lamun urang ningali di Uzbekistan lamun urang ningali di berbagai negara luar negeri bisa rusak tapi di Indonesia Masya Allah Karim anakna make kutang doang sakit make celana pendek atau rok mini sapoe 2 poe 3 poe bapana ngagendengan neh atuh lagi itu asana abah malikat neh abah kuno kayak abah na ngomong deh neh Masya Allah dulu abah pan geus haji ai kiai mah lain abah tapi pan abah geus haji kuno abah kuno lain gitu neng nyana terus beta bapak ngomong bae ngocoprak beta bapak nanti kabelah dieuna anakna ide ti imahna oh jangan deui ku bapak di Indonesia apa kos kitu tah datang deui ka kiai anak kula leungit cenah kiai sabar poe aya sabulan mah ye pada sebulan geus kebal heeh emang dicarekan eta make rok mini bae atuh kutang yang dulu aduh cenah atuh aja resep bae sakena teh atuh kitu ge ka anak mah urang lalikan pan ke didoakeun deui ku kiai datang deui kan sia tas di mana karena gak datang dicarekan deui bae sia tas di mana terus bae kesel nyana jak anakna aya cicing dieu mah dicarekan bae lain nyarekan abah mah teh pakaian minimal atuh tuur tah ulah ulah kaluhur kitu atuh ieu mah negara Islam di Indonesia mah teu nyawan bapana pacar negara Islam bae kunyana ih si loba santri di dieu mah lika di kos kitu mah tungtung nama LDF nya lagi make sampi bae ku di masa korodong kos barong bapana ngomong neng atuh ulah kos barong teh aya salah hese kamari ai ulu tuh dicarekan wari ku ai ditutupan kabeh carekan deui bae si mana nu bener sih di Indonesia teh berkat eta kabehan jadi ngadenge ti kiai ngadenge ti pengajian bapana ge terus alhamdulillah
sekali-sekali doang lah. Sekali doang ka Tangerang nya ge sekali ge kira di sini sok be. Urang naik angkot aja nyana make rok mini, urang make kopea segala make sorban, upat-ipet ge kotek. Isine nah, kok bala urang coba neng. Coba neng kurang kaluhur saeutik neng. Di urang mah teh aya isinan, aya. Jadi budaya Islamna melekat agamana. Geus dicontohan ku Cina-Cina make rok mini, make sempak, geus sataranjang. Di urang nuturkeun sakeudeung, sapoe bapak ka ditu mah teh. Mantap kira gregeteun ka urang. Gregeteun bisa ku baca Indonesia hese jasa. Hese lagi kita ulah sarolat bae. Terus barat. Kita urang dari TV ditonton mah ditonton, kan dibawa ke masjid gua di TV. Sial tah. TV di masjid kuari. Ya Allah ya Rabbi. Habis sholat babari berjamaah babari, wiridan babari nonton TV babari. Salah listrik kabeh. Dirusak. Kuari dirusak Wahabi dararatang ka urang. Syiah dararatang ka urang diadukeun. Mun di negara batur kuari geus ngadu Sunni jeung Syi'i. Tapi di urang tetep bae masih kena aya adab-adaban. Kajian hanya kena dakwah. Ngadakwakeun ku di Syiah teh melalui televisi, melalui radio, boga radio Syi'i. Urang mah teu boga kuari, ngan milu-milu doang. Radio jeung televisi mah teu boga urang mah, ahli sunnah wal jamaah mah. Tapi Syiah mah Wahabi kan geus baroga, lantaran dimodalan kapan ku kafir. Tapi ieu nu miluna saeutik. Di Bandung, kakantongna di Bandung, tetep bae. Kayak orang Bandung mah mohon ke balik deui ka ditu henteu deui. Kuari disebarkeun Tangerang, Serang, Pandeglang. Syiah ieu keur disebar ya kuari Tangerang, Serang, Pandeglang. Kuari Syiah asal aya nu pidatona bangun kitu ngagorengkeun ka Kiai Li Sunah heulanan. Haju nyana nyaritakeun kasiahana mulai hiji dua. Balik yuk. Di udah eta langsa eta kitu hese jasa eta. Di negara batur mah kan ilmiah terus di urang mah aing mah pokona teh akur jeung guru aing teh moal we kitu. Moal we geus eta hese tah boga berwatakan kos kitu tah. Ya bener nyaho teh guruna eta. Aing mah pokona tah. Ada angel di urang Muhammadiyah ge angel. Muhammadiyah di Tangerang kita mana menes nurunkeun Muhammadiyah ka dieu teh datang guru-guru ge Muhammadiyah malu di Cilongok ge sabaraha kali turun Muhammadiyah jati gintung teh sakituna bae datang ke Cilongok Muhammadiyah mimiti ngaulahkeun usoli mereka dua ngaulahkeun kunut geus aya di Cilongok teh teu bebeja deui ka kula datang diusir bae. Hei, saya kunaon itu musir ustad. Wah, ilu teu usoli cakeun. Atuh lain kitu kunaon teu bebeja. Da kudu kieu mah kunaon mah imam bagian kami cakeun. Di Cilongok we. Muhammadiyah geus sabaraha kali di. Aya di Muhammadiyah anu semu-semu bangun ahli sunnah padahal Muhammadiyah teh di Batura. Teh di Batura dia geus we kos kitu ge. Saya kunaon teh dah Muhammadiyah. Cangka nyahoan sebab Muhammadiyah nama usoli kalamun aya urang usoli. Lamun urang jeung urang ke kunut, kalau mun salat sorangan batur usoli teh kunut jadi kanyahoan nya. Ya eta mah cenah bunglon teh mah usoli. Teh eta hareres eta di urang mah sok geura di urang teh di dieu terus Tangerang, Serang, Pandeglang. Ese dek ngembangkeun boro-boro Syiah. Eta lah ulah diaku hebat urang. Wali Allah baheula pohara jasa. Wali Allah pohara jasa. Kuari dibangun dek dibangun gereja asal kadek dibangun be golok geus karari be nyaho menang nyaho eleh golok ngan nyana boga cara kuari dibelian tanahna ngeun perumahan tanah nu nyana nu ngabangunan nyana ngeun lah gereja teu bisa daya urang izin bupati deuk kumaha nah kuari geus aya pendidikan digelam pendidikan Kristen geus pohara jasa sekolah gereja geus aya jadi dia ditereup tadi dinya bakal aya pendidikan sekolah di Kristen kemudian gerejana aya terus sebelah ditu aya deui bakal pendidikan geus aya tadina gambarna sekolah-sekolah Kristen di ditu gerejana geus aya urang ditingker belah ditu terus gereja paling nyana bisa kos kitu ningker tinggal urang eleh geus pigana kabeh
deui urang diplomasi urang teu bisa, urang mah senjata teu bisa, teu boga, ya golok asah. Ya itu mah pakai senjata. Pokoknya senjata tinggal senjata, pokoknya mah urang hayu bat terus nya ge. Engke ge sabaraha sih eta senjata teh pelorna. Nu paes korbankeun kurang 10, urang nyerang ka ditu make golok. Hayu beak dikajeun anak urang 10 paes kabeh geus. Urang terus nyerang beres geus. Eueuh deui tinggal cara kos kitu doang. Mantak awas golok asah. Asah. Bulan haji ya. Masya Allah Karim hete bisa bener apa urang teh di mana di modalan triliunan rupiah itu dibejakeun jangan wahabikeun jeung nyiahkeun teh triliunan lain miliar triliun nu mantak aju kadeuleu salah sahiji organisasi abangan bangun gari aya kecekok dan lain-lain sebagainya triliunan Masya Allah tapi tetap hese baheula ke zaman Mirza Gulam Ahmad ka dieu ge bukuna di dieu di majelis ieu bukuna loba jasa gratis terus dek nyokotan urang ka ditu ka kedutaan loba jasa kuari ge lamun hayang nyokotan kitab-kitab Muhammadiyah Wahabi gratis ambalaya kitab lah gratis ambalaya kuari kula ge ditawaran nu sayang kitab anu kitab Wahabi ambalaya ngan aya Habib nu sok mawaan Habib Wahabi berarti teh Habib mawaan aya 10 jilid 20 jilid hanya masalah dibere ongkos bae di dalam aku kena dibaca oh iya kitab Wahabi kitab Wahabi loba gue kitab Wahabi Habib dah nu bisa ngadatangkeun kuari ambalan numpuk kene kitab Wahabi arembungin di urang arembungin di gratis gitu jangan naon cenah kitab kos gitu nah maca teu bisa emang di urang mah saudara mentak arembung nama ngaji denge bae kieu jeung pangeus ngeunahkeun bari ngopi bae ngaji maca teu bisa naon teu bisa ngan nya nama kitu muludan teu akur bae geus teu didengekeun sakitu dah bagus tadi urang teh sabodo enggeus sabodo di urang geus asal teu akur teu lain bangsa urang nama buku bangsa Indonesia tapi eta sakitu ge berarti geus ayaan di jero hate sakitu geus ayaan berarti boro-boro dek dikafirkeun dek disiahkeun dek diwahabikeun hese betul banget Tangerang Serang Pandeglang Rengkas gitu eta sakitu mah alhamdulillah lainang urang berkat wali Allah subhanahu wa ta'ala kunaonnya Gusti Allah teh nyiksa kafara kupar-kupar padahal mah Kangjeng Nabi teh kapan geus kaluar jeung para anu lalebah teh geus ka Madinah Kangjeng Nabi teh geus indit hijrah ka Madinah mukminin teh geus teu araraya berangkat ka Madinah tinggal di Mekah mah kapirin jeung munafikin bae lamun tadi nilik teu pernah Allah nyiksa jeung moal nyiksa Allah kakala kupar wa anta fihim lamun anjeun masih kene aya di dinya sementara ayeuna mah Kangjeng Nabi teh geus ka Madinah mukminin geus ka Madinah wa hum yasuduna bari manehanana teh nyegah ka Kangjeng Nabi jeung ka para muslimin anil Masjidil Haram berarti diusir Kangjeng Nabi teh kita ulah tawaf di Masjidil Haram muslimin diusir kita ulah tawaf di Masjidil Haram berarti kan ieu penghinaan penganiayaan terhadap Kangjeng sehingga Kangjeng indit ka Mekah indit ka Madinah kok can disiksa keneh bae mempertanyakeun nu tadi padahal mamanehanana teh geus darang geus jegah ka Kangjeng Nabi tina ngaibadahan noapan tina tawaf di Masjidil Haram boga rarasaan bahwa manehanana teh ieu adalah pengurus Baitullah padahal mawa makanu auliya
aya kupar-kupar teh eta penguasa Masjidil Haram lain pengurusna sakumaha boga sangka manehanana bahwa manehanana teh anu ngurusan Masjidil Haram inte aya auliauhu penguasa pengurus Masjidil Haram mah illal muttaqun kecuali nu tararakwa ka Gusti Allah nu ngimankeun ka Allah sebagai pangeran eta nu ngurusan Masjidil Haram lain kufar-kufar walakin aktsarahum la ya'lamun ngan lolobana manehanana mah teu nyararaoan bahwa dirina teh henteu berhak ngurusan Masjidil Haram henteu aya wilayah jeung ngurusan Masjidil Haram teu aya kekuasaan yang ngurusan Masjidil Haram sebab nu ngurusan Masjidil Haram mah illal muttaqun nu taqwa nu percaya ka Allah sebagai pangeran percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Allah percaya ka Al-Quran sebagai wahyu Allah eta nu ngurusan Masjidil Haram mah tapi sangkaan nyanalah anu ngurusan Masjidil Haram nu berkuasa Kanjeng berangkat ke Madinah lantaran dianiaya keterlaluan Allah geus ngizina mukminin berangkat ke Madinah di Mekah geus tinggal jelema-jelema kalafir munafik musyrik dibalaluna dipertanyakan wa malahum alla yu'adzibahumullah kunaonnya make can nyiksa keneh bae Allah naon nu ngahalangan padahal mah geus dueuh Kangjeng Nabi geus dueuh para mukminina tuh masyaallah kan tapi ternyata ringanan siksa teh diturunkeunana melalui peperangan bisa bada khurujika wal musadafin naila wa qad adzabahumullahu bi badarin Allah nyiksa ka para kupar-kupar melalui perang Badar didinya terjadi perang anu dahsyat perang Badar tokoh-tokoh kafir para raeh di Badar jelema-jelema ambalayah di Badar 70 tokoh kafir paeh di Badar encan nu lain-lain tawanan dan lain sebagainya iyalah bentuk siksa anu pertama lain siksa dibalikeun cara kaum Kangjeng Nabi Lut lain siksa sadaya jeung angin cara kaum Kangjeng Nabi Hud lain siksa Kangjeng Nabi Saleh lain tetapi siksa di paraehan kafir melalui peperangan Badar sarua bae disiksa Masya Allah parah jageninganan orang-orang kafir mah di ditu teh di Mekah di Masjidil Haram majarkeun maranehanana nu berkuasa majarkeun manehanana anu ngurusan Masjidil Haram orenganan wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah aya salat-salat da kupar di Baitullah teh ila muka'an angin heheotan mukminin matoab di Baitullah teh Kangjeng Nabi toab di Baitullah teh ai bangsa kupar mah di Baitullah teh heheotan sisi ulang atawa susuitan leungeun dikiekeun kemudian diasupkeun kana bibir haju ditiup ayalah wari jelema ge nu kitu tuh jadi heheotan jeung susuitan eta teh ibadahna para kufar-kufar mata kolot baheula maan mun aya nu heheotan gregeteun biasa lantaran ieu nya namanya hoka sejarah kuari mah ustadna nu heheotan goblok Ki Haji geus kolot basa kene susuitan tolol Masya Allah teh nyaho dongengna meureun hebatan kolot baheula aya budak angon bae di luhureun kebo bari make cetok heheotan sia kafir tah mah nu kos kikituan mah dicarekan ku kolot bari teh nyaho dongeng anu susuitan bae awewe liwat tolol susuitan mun teh cekel
dicarekan urang kolot baheula mah hiji heheotan teu meunang lantaran eta teh pagawean kafir. Nomor kadua susuitan ulah itu keneh susuitan. Nah trompet bage trompet dicarekan hafal siapa le trompetan kos kitu. Komo asup ka imah trompetan ujian halu dikieu goblok sia goblok nang abah panen hararese sia trompetan di jero imah apa sia bu aya ge trompetan di jauh jana teh asal aya bapana balumpat baheula mah kos kitu nurut ka bapa teh sieun ka bapa wari majeng bapana coba trompet sia letikeun abah mah gede yeuh sial desa adak jeung bapa trompetan andak atuh urang bari teu baroga bea meuli kudu bage duit yang boga duit kan kudu jadi karyawan di pabrikna kan teu meunang karyawan kudu urang Cina bae urang teu deui kumaha ayo sia hararese masyaallah kayu baheula mahmur geus wahara tuh jadi orang-orang kafir di Baitullah teh heheotan orang kafir di Baitullah susuitan orang kafir di Baitullah tasdiaq keprok eta nya nama ibadahna kos kitu geus mulai tikwari kamari mah urang teu nyaho ieu geus aya nu heheotan ayo cekal urang ayo harusan mana sia jeung anjeun ye lain dicaram ulah gua geus heheotan geus anu susuitan ulah pagawean kafir aya di Al-Qur'an eta bacakeun ieu wa ma kana sholatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiyah teu aya salat para kufar indal baiti baitullah illa muka'an kecuali heheotan susuitan wa tasdiyah jeung keprok-keprokan masyaallah kan jadi ayat ti baheulana iskuari lamun aya nu heheotan berarti minimal nya aya turunan kufar Mekah heheotan coba ge misalnya aya Ki Haji keur susuitan tanyakeun heula ku ari Mang Haji ngaran saha bin sa kadituna pasti ka Abu Jahal lain jangan anu sok susuitan mah tanyakeun eta coba ke di lumur urang mun aya meureun mun turunan ti indung ti bapa teh Abu Jahal ti Nador bin Haris ayalah ka ditu ku ari mah jawab bari ngaji bin sa bin anu oh mah ieu mah rada baregus kana nah belok ka dieu teg bin anu padahal ka dieu ah jol bae Abu Jahal asa pastilah anu susuitan gitulah sebab eta keturunan kan ai uyah moal TS ka luhur kana pasti kajen gua kumaha kayak budak leutik keneh padahal mah di tengah-tengah keluarga pedagang tapi getol ngajina getol tambah ditita salatna getol ke ieu teu sembarangan ye bisa getol kieu ye jeung baca Quran nepase budak keneh. Nah tanya ke Anza bin Sa, anak jatuh kadituna pasti aya bae wali Allah al ketu kadituna. Aya. Moal kajen gugah moal sembarangan, tapi lamun susuitan nah. Itu eta mah uyutna Abu Jahal. Sedengkeun kanyawa nu sok heotan jeung susuitan mah eta teh anu aya belah kenca kula eta. Aduh ya Allah Gusti orang ayat itu dah. Iya ayat tadi jelas-jelas ada ayat jelas ayat. Masya Allah. Geus terjadilah peperangan dipertanyakan teh orang gua terjadi sampaikan ka payah 70 tokoh encanu lain-lain apa sakitu henteu seimbang peperangan teh antara mukminin jeung musyrikin Mekah tetapi Allah mereka gagahan kaum mukminin menang Badar teh
nu mendak fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun. Sok maneh rasakeun ku ari siksaan Allah di jero perang Badar anu sakitu dahsyatna. Kafir-kafir teh tokoh-tokoh Quraisy bima kuntum takfurun ku keyakinan nu kumaneh di kufuran. Nah ieu di dunia can di akhirat ieu teh kakarak siksa dunia ajur kupar-kupar Quraisy engke urang nonton di akhirat. Masyaallah karim kuari kupar-kupar anu ongkang-ongkang katonton ke ku urang di akhirat ditonton ke ku urang di akhirat aya bendera-bendera na hiji-hijina kelompok kabogaan bendera tak sing hadeke di akhirat udah salah milih bendera di sini angan PDI ke di akhirat moal aya mengenai Golkar sing ada ulah engke aya liwaul hamdi ngaranna bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benderana alhamdulillahirabbil alamin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ainu teh iman mah tetep teh kadeuleu bendera eta. Atuh kuari ge kan bendera loba tuh aya resepna ka Golkar bae kan. Aya resepna ka PKB bae, resepna ka PDI bae. Dititah diulah-ulah ge malah ributnya. Nah di akhirat ge diajakan ke urang ieu bendera surga mah teu bisa aing mah dekat di bae cek nya PDI. Bendera liwaul hamdi. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan ditentremkeun hate urang, dikuatkeun akidah urang, diamankeun negara urang, ditentremkeun negara urang, dibebaskeun urang berekspresi di negara urang selama teu bertentangan jeung agama, jeung undang-undang Pancasila sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Abwabul malah tawi kilaiki kusuji ku pirang-pirang bab pirang-pirang peperang babu amalatil malahi mutawi kilaiki kusuji babalan tetap dalam martalagan sagaya tetenggar pirang-pirang peperangan. Rawa Abu Dauda ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud an Muadz bin Jabalin saking ki Muadz kang butalan ki Jabal radhiyallahu anhu ganilar pendosa Allah saking Muadz gola lagu tiap yang Muadz ing dapat gola Rasulullah ngucap sapa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna umrana baitil muqaddas kharab Yathrib satuhune karamean Baitul Muqaddas iku karusakan Yathrib kharab Yathrib khurujul malham tawi karusakan Yathrib iku metune peperang khurujul malhamah fathul Qistontaniyah lan utawi metune peperangan iku den bongkare Qistontiniyah Konstantinopel wafatul Konstantiniyah khurujud dajjal utawi kemenangan Konstantiniyah iku metune dajjal. Di dieu Imam Qurtubi rek nyaritakeun berbagai peperangan di sababaraha bab. Pertama digaritakeun tanda-tanda datangna peperangan. Insyaallah. Mau tidak mau sebab ieu mah ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu Kangjeng mah
la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lain tina kahayang sorangan bicara teh tetapi wahyu ti Gusti Allah, hakikat nama ucapan Gusti Allah. Urang nyaritakeun kitab ieu teh nyaritakeun pidahu Kangjeng diuraykeun ku para rawi. Hakikat nama keur nyaritakeun pidahu Allah. Urang nyaritakeun tafsir teh ditafsiran ku Imam Jalalain atawa tafsir naon bae Qurtubi. Hakikat nama keur nyaritakeun pidahu Allah Subhanahu wa taala. Nu boga langit bumi mantak aya anu nyaci maki pidahu Allah atuh bela ku urang. Aya deui nu ngomong atuh Allah mah teu kudu dibela sebabnya nama gagah mending disoekeun sumutna ku urang. Aing mah jangan ngabelaan aing lantaran aing iman ka Allah. Sebab Allah nitah ieu kesucian Al-Qur'an teu meunang diajak-ajak. Lamun sia ngabela aing belalah Al-Qur'an. Tak aya bae nu ngomong kos kitu Allah mah teu kudu dibela lah aja nama gagah cenah. Geus aing mah mending dirante, diseret dibawa ka sumur parem. Teu beres ya. Tanda mulai dek perang. Rawa Abu Daud an Muadz bin Jabalin. Tiki Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu qol anjeunna nyarios cariosanana nyarioskeun pidahu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna umrana baitil muqaddas kharabu Yathrib. Saenyana ramena Baitul Muqaddas kerusakan Yathrib. Yathrib teh Madinah. Engke Baitul Muqaddas diributkeun, diperebutkeun antara muslimin jeung kafir. Antara Yahudi jeung muslim Palestina. Moal eureun-eureun terus bae tabuk wajeng kuku bae. Perang terus bae. Nyahoeun nya ge hadis ieu teh lain lalaga. Urang maka karake nyaho ieu ge kabeneran ngaji bae. Gitu ge di luar mah pan bari ngopi deui ngajina ge. Di jeroona ngajina bari bebeneran ge geus ukay-akay bae. Sarua bae nu beres jeung ngaji. Ieu neuleuan jem bae kudu demo ka aing. Ya. Terus we tuh Palestina mah perang teh kamari geus dibere itu kebakaran anu dahsyat. Tapi tetep sugan dijadikan itibar kumaranana malas uzon kaum muslimin. Sabaraha pemuda ditangkap dibakar ke orang Yahudi. Padahal eta kan seuneu model. Eueuh mimitina teu kanyahoan, bea kabeh. Tetapi dianggap ia perbuatan pemuda-pemuda Palestina tangkap tanpa salah, belum tangkap tanpa salah, belum cacat. Masya Allah kan biadab ya. Emang kos gitu geus dicaritakeun urang lamun dicaritakeun hadis ulah kaget. Bantu ku urang mana bae, negara mana bae, wajarlah ngabantu partisipasi. Lantaran orang dibeukeut ku kalimatun thayyibah la ilaha illallah wajar kae syahid tetapi tetep moal menang Palestina mah tetep bae unggal tafsir nyaritakeun walaupun bahasana kinayah supaya orang tetep berjuang. Nah engke bakal rame dibuka lebar-lebar untuk berdatangan ke Palestina untuk melihat Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis. Setelah pembangunan Yahudi di sekelilingnya luar biasa. Wari. Aya lahan mukmin, usir, bangun ku Yahudi. Lahan muslim, usir, bangun ku Yahudi. Tambah pamrih. Nek teu nyeri kumaha emang di Palestina lain sakada peperangan tapi penyerobotan lahan. Jelema-jelema anu demo tangkap tenden di satu daerah di dinya keluar teu meunang diberesin teu paeh di jero.
namun aya kurang partisipasi ka jero eta ka daerah eta atuh geus karuru jelema di dinya tapi tetep bae himmahna himmatul aliyah menggebu luar biasa sanajan geus kurang dahareun tetapi iman anu luar biasa ganyang Yahudi ganyang di hareupeun Yahudi anu tembak langsung jeger paeh pemandangan paeh sehari-harina geus biasa di Palestina. Anak ditembak ke Yahudi biasa, bapak ditembak ke Yahudi biasa, pemandangan paeh, tembak dan lain sebagainya terbiasa. Geus teu aneh deui. Syahid. Lantaran geus unggal poe. Urang ngadenge peperangan Palestina ti urang memeh lahir geus ngadenge. Ira ngadenge emak urang baheula. Mere informasi cong keur perang Palestina cong. Engke dibuka. Setelah Yahudi membangun terus dikukumakeun gitu terus sigare keleh moal bisa sebab didukung ku Amerika multi mendukung kabeh ke Yahudi hakikatna negara-negara anu kuari keur menjajah ka urang Yahudi eta teh Amerika Yahudi Inggris Yahudi Belanda Yahudi Jerman Yahudi Prancis Yahudi babe ya ka urang Yahudi datang ka resep naon Yahudi mah jago jasa Yahudi mah resep toriko Yahudi nyieun toriko teu perlu kukula dicaritakeun sosok Yahudi anu datang ke Indonesia haju diterima ku bangsa Indonesia padahal Yahudi anu geus macam-macam di urang ai anak buahna si hate dan lain sebagainya eta teh terus diterima ku urang urang geus serba salah. Engke non gitu Yahudi muncul. Sebab didukung ku kabehan, ku kafir-kafir nyana nu kuat, nyana nu gagah. Mulailah dibuka pintu untuk memasuki Palestina. Urang bisa ningali oh ieu Aqsa, oh ieu makam Kangjeng Nabi Musa, oh ieu Kangjeng Nabi Ibrahim. Oh di dinya teh kan aya dua, ya Bethlehem Kangjeng Nabi Isa. Jadi satu pintu di dia tek Masjid Aqsa belah dia masjid makam ke belah dia makam Kangjeng Nabi Musa belah dia Kangjeng Nabi Ibrahim belah dia Bethlehem satu wilayah Kangjeng Nabi Musa rada jauh cak Kangjeng Nabi sapa maledogan romyatan di naon gitu Hebron iyalah Palestina Masjidil Aqsa mata Kangjeng Nabi disabakeun ka Masjid Aqsa teh lain tasabah-sabana ieu teh masjid anu sangat bersejarah anu terus bakal bercokol perpecahan begitu na peperangan iyalah Masjid Aqsa maka ding didinya lawang langit teh pas Masjid Aqsa lawang langit teh didinya urang kuari maot dibawaku kitu malaikat Israel nyawa urang henteu sataek-taekna tuh lantaran di luhur teh alawangan ieu dibawa ka Palestina pas di dinya naik ka luhur set dibawa di dinya Masjidil Aqsa urang kabehan bakal bakal ditunggang geus maraeh lawangna dia Kangjeng Nabi gitu mana ketika Mi'raj teh eta lawang langit tah engke bakal rame Baitul Muqaddas teh lantaran geus dibangun Baitul Muqaddas geus dirapihan dibangun sekelilingna pembangunan Yahudi kemudian aman kuari onang kuari ge aman sebenarnya mah teu pernah teu aman ngan eta mah kabeneran aya penyerangan ti muslimin jeger perang padahal mah urang datang ka aman masalah datang ka jero masjid urang dikieukeun make senjata ka Masjid Aqsa dikieu urang salat masalah sabar rakaatnya 2 4 rakaat selesai keluar besi teroris unggul cek nyana sakitu masalah engke mah aman luar biasa sebab geus teu berdaya manusia muslim geus teu berdaya nyana ongkang aman tambah kabeh jelema di berbagai negeri berbagai daerah bakal karena muslimin geus lemah untuk melawan ke Yahudi maka aman pembangunan nusa kitu hebatna dibuka hanya membaca sejarah hukum oh iya Aqsa cuma dibaca salat ente
Cuman dibaca dong. Oh iya Aqsa, sejarahnya dibaca. Berbagai bahasa, Inggris, Prancis, Jerman, Cina, Indonesia, wabeh dibaca sejarah Aqsa. Rome itu bakal nanti. Nah, Yasrib bakal rusak. Yasrib itu Madinah. Yasrib bakal rusak, dirusak ke berbagai cara. Dirusak ke berbagai cara, dihadang, dihalang dan lain sebagainya. Jadi kemakmuran Baitul Muqaddas kerusakan Yasrib, Madinah. Bakalan ke ayah pemboman bom dan lain sebagainya. Urang diberesion kan itu. Bahkan dihadang ke berbagai kafir-kafir karena geus lemah muslim. Geus lemah. Inu mantak RRC datang ke urang lantaran urangna lemah. Mun diadukeun urang yang RRC, urang eleh. Eleh urang lamun make senjata zahir. Kecuali make senjata batin lain deui atuh. Emang kumaha senjata batin? Senjata batin mah lamun urang ngabetet atut. Senjata batin eta geus kitu. Urang RRC kok bau amat sih? Nah, ku bau-bau nah hitut aja pendek teu kuat nembak nya. Eta racun berarti. Jadi keluar ti bujur racun. Geus bae urang mah urang siap hitut racun. Dah, iya. Ya rame ke Baitul Muqaddas. Soh, hari geus mulai rame-rame dikunjungi di berbagai negara. Amerika mengunjungi, Inggris mengunjungi, Prancis, kami dikunjungi. Kerusakan Yasrib. Wa kharabu Yasrib khurujul malhamah. Kerusakan Yasrib, keluar ada peperangan. Bakal peperang. Perang teh bakal lain lalagaan. Kuari kakarak Yaman perang, Turki geus dihajar. Kemari Libya, Suriah, eta kan sarua jeung penjajakan. Coba negara-negara Islam teh geus Baghdad, kemudian aya Suriah, kemudian aya Yaman, kemudian Turki dan lain-lain sebagainya. Nu kuat eta cuman sekedar Iran Syiah eta kan henteu sedah sakali sudah wal jamaah. Ya nama kan bisa diputer. Tah, walantaran sakitu teu nu gagah atuh kan berarti. Nah, masuklah ke Madinah sebab sumberna kekuatan Islam adalah di Madinah. Nabi aya di Madinah. Mulai keluar peperangan wa khurujul malhamah fathul Konstantinia. Keluar peperangan Madinah, terbukalah Konstantinopel. Menangnya. Kamari geus dia kaluhurkeun huruna raja Konstantinopel. Nah, engke negara-negara anu Konstantinopel bakal muncul. Berarti negara Romawi muncul kembali. Kemarin diacungkeun di Rum Romawi. Terus di Iran makan geus hampir maya naon katengana 50-50 kan, Kristen ambalaya, Yahudi loba. Terus di Mesir atuh geus sarua acak-acakan mantak acak-acakan ge eta teh kapan isme Yahudi. Terus per detik ieu can aman kan di Mesir. Suriah kitu kene karena negara kuat kesunianana hajar. Nah, terus kuada tangka ayeuna wali Allah tembak, ulama tembak. Tinggal aya nu barariasa bae. Geus hancur kitu boga kekuatan. Tuh, di urang ge, di urang mana kekuatan gua di Indonesia. Perang urang bari bisa ngalawan jeung Malaysia. Sebab naon? Dideuleuh tina main bola. Main bola teh lain sakadar permainan biasa. Lain sekadar permainan biasa, ente mah neuleul sekadar permainan biasa lain. Ente teu nyaho sejarahnya. Lain sekedar permainan biasa. Baheula Indonesia ngalawan Malaysia sakicep. Di zaman Andi Lalah, di zaman di zaman Aswadi Idris, di zaman eta wah. Pokoknya sakicep, tapi kuari orang ngalawan Malaysia ge seseleh. Ngalawan Thailand baheula mah sakicep, kuari seseleh. Ngalawan Korea pernah Indonesia menang jeung Korea, bahkan diangkat di internasional. Kuari jeung Korea elehna ge Indonesia teu kurang ti 12. Di deul eta teh lain lalagaan. Di dunia olahraga teh aya motif politik. 100% besi NTT jauh 100%, lain 10 20 100%. Di bola teh 100%. Ieu aya unsur politik. 100%. Beneran ieu mah kulaman dan laga. Matak nu muncul teh Eropa, nu muncul teh Amerika. Nu muncul teh negara-negara kafir mah. Negara Islam teh Arab sakitu galedena tetep teu muncul.
tetap muncul Arab sakitu kurang kumaha tetap bae teu muncul. Suriah tetap bae teu muncul. Mana deui coba negara tetap bae Eropa Amerika eta bae. Emangnya nu keur ngerajaina eta teh lain sakadar main bola. Geus dideuleuh ku jarak kekuatan eta. Sebab kekuatan fisik eta adalah aya unsur politis. Kekuatan fisik aya unsur politis dan lain-lain sebagainya. Nah, engke geus kajahoan kelemahan moh muncul Romawi. Cidinya geus lemah kabeh, eueun nu berdaya. Lantaran Konstantinopel geus naik muncul di negeri mana-mana bae. Kuari mah kakarake patung-patung teh di Karawang doang. Di Karawang patung-patung eta teh akan aya unsur-unsur budaya mah budaya bae, tapi budaya nu kos kitu kunaon haju dimunculkeun Karawang eta. Nu mantak Habib Rizik gergeteun jasa ka budaya eta tetep bae terus kuari dek calon gubernur mangkani. Sia kudu nyawa tuh kos kitu tah. Mah greget jasa, sia mah nyawana ti aing heran. Nah, iyalah bakal lagi terus lemah teu berdaya. Sampaikeun ka teu berdayana kumaha engke bakalna? Mukmin mah mukmin, muslim mah muslim, tapi kafir nunjukkeunana geus lain make curug, make jempol suku nurut bae. Engke bakalna jadi babu bujang kabeh, jadi bujang kafir kabeh. Kuari mah hanya sebagian kecil doang. Jadi supirnya jadi karyawannya enggak mau kabeh. Sebab geus dikuasai ku kafir, teu berdaya. Kulantaran geus teu berdaya, dicoba di dinya engke bakal keluarlah dajjal. Pondok pesantren geus adareueuh aya ge geus berbau da lain bau pondok pesantren, lain agama geus ka ditu dunia. Mulai dajjal. Dajjal nyekelan dua, tangan kanan surga, tangan kiri neraka. Sahandek nurut ka Dajjal boga sorga, hakikatna neraka. Sajelema nu teu nurut ka Dajjal, sorga, hakikatna neraka. Dibalik neraka, hakikatna mah sorga. Nah, lamun nyana nurut urang nurut ka Dajjal, hayang duit, tinggal nyekel we dang daunan. Dah, diber. Hayang emas, batu-batu dicekel. Dah, padahal eusina neraka. Jelema kada kabeh ka Dajjal. Boro-boro engke kuari bae kiai da bae ge asal aya pamarentah mere duit bae geus calaka sakumaha lele jumbo kita kiaina eta kiai jumbo melulu eta atuh komo kuda hajar engke masyaallah kari. Nah iyalah tanda endeg peperangan heula, tanda deuk peperangan di heulanan ramena Baitul Muqaddas yakni Palestina, engke rusakna Yasrib yakni Madinah, kerusakan Yasrib engke bakalna timbul peperangan bakalna dimenangkeun ku Roma, berarti ku kafir. Nah iyalah kemenangan kafir adalah setelah eta bakalna timbul Dajjal. Jadi meme Dajjal peperangan adalah dahsyat. Perang di berbagai negara. Perang dunia ketiga. Setelah perang dunia ketiga engke hilala wallahu alam lantaran perang dunia ketiga mah kan di negara sorangan. Kos urang guari. Negara Amerika aya di urang, negara RRC aya di urang, berbagai tamu-tamu aya di urang. Urangna emang negara urang. Ya otomatis kan guari geus mulai belah dua, belah nu hiji belah Amerika, nu hiji ka RRC. Mulai geus timbul peperangan. Unggal negara bakal peperangan. Teu bisa terkuasai lantaran kabeh teu bisa dinasehatan. Ieu keur carita negara teraman di dunia Indonesia geus pada kos kieu mengarah kana peperangan, mengarah emang bakal perang kabeh. Mulai ibu miti partai ge geus mulai peperangan atus. Ieu kamari ieu ge urang petilu itu Golkar ribut datang aya nu terbunuh segala rupa. Ieulah perang dunia katilu. Engke mah saimah beda paham, pamajikan jeung salaki beda paham, ribut. Anak jeung bapak ribut, silih bunuh bae. Silih bunuh saibah teh terusak desa, terusak kabupaten. Wah, kacau balau. Polisi geus teu puguh ngamankeun nu mana. Atuh abri geus teu puguh bakalna ieu membantu ka mana. Dalam negeri terus ka urang, di dalam luar negeri terus ka urang, dalam negeri kacau. Unggal negara bakal terus bae. Wah, juga sebab pusatna Madinah perang.
kabeh geus perang ngan bakal muncul tetap kafir. Ieu mah pada urang bae. Ulah loba omong kana sasahanya. Daripada urang bae mah. Nah, tidinya karak geus dikuasai ku kafir, tapi lain 1 tahun 2 tahun, berarti kan puluhan tahun bakal perang. Kuari kan budaya, terus ge fisik. Ekonomi budaya, terus ekonomi, terus perang fisik. Kuari kan perang budaya. Urang masih kena bisa bertahan walaupun kalah. Terus perang ekonomi, urang geus kalah total urang perang ekonomi mah kuari teh geus kalah. Huluna kabeh Yahudi kabeh di urang. Henteu ka mana urang lumpat Yahudi kabeh. Kemudian di negara kuari aya amnesti teh ya engke bakal aya penyerobotan tanah. Kakara kuari mah pengusaha luar caknyana pengusaha dalam ge kuari teh geus araringgis. Engke mah urang boga tanah teu bisa bayar pajak cokot ku negara. Amnesti. Lamun diantepkeun bakal kos kitu. Ndek kumaha coba urang tinggal cukcak berjuang teh deuk wae. Sia dibere bejak wae cukcak. Bakal seperti itu. Urang kuari mah ayo motor boga nomor hiji, nomor 2. Nomor aya 1 nomor, aya 2 nomor eta teh milik polisi. Berarti urang teh di dinya teh eta bayar ka polisi. Ndek kumaha coba? Di samping merek nomor urang anu biasa pajak eta teh nomor 1, nomor sahuruf gitu atau nomor 2 bayar deui. Berarti urang ngontrak ka polisi gablek naon urang ngontrak ka nyana. Amnesti. Terus ya bakal sia boga naon teu dibayar cokot. Kuari carana seperti kos kitu. Kakara ge pertanahan, perusahaan. Emang kuari nu mantap perusahaan ngeluh kunaon amnesti. Dipaksakan terus bae. Kowe meneng bae si wong tonggo meneng bae mengkonon. Ieu nu mantap kacau ge negara. Ulah disangka ieu teh ngeunaheun presiden kunjungan huahe, menteri kunjungan huahe. Di jerona penuh tipu daya. Ieu mah pada urang bae mah. Engke enteng ngomong gitu pada urang deui. Maksudna naon? Ieu keur nyaritakeun tanda peperangan. Geus mulai aya tuh geus bisa dinasehatan. Kiai deukeut ka nyana teh lain merek. Nah, lain deuk minta nasihat kiai supaya ngadukung nyana deuk naonan coba. Deuk naonan. Parangsana. Ieu kan keur nyaritakeun tanda peperangan. Unggal negara bakal. Emang di Arab teu ngajerit kitu rakyatna? Ngajerit rakyat. Sebab naon? Baheula dibuka lebar-lebar untuk datang ibadah. Kuari geus boga kapilah. Tinda pisah ziarah dibuka di urang berbagai ngaranna. Aya pisah umal nu nyekelna ieu. Kabeh urang Arab penggede Arab teh neangan keuntungan. Tembas. Muncul deh dan lain sebagainya. Timbul peperangan. Rakyat ngajerit. Emang teu ngajerit sarua bae. Geus dicekel ku jelema-jelema nu kos kararitu. Di urang seperti kos kieu ngajerit. Unggal negara kuari ngajerit. Di Singapura emang rakyat teu ngajerit luar biasa. Naon bae kudu bayar ka negara atuh. Nu matak teu betaheun di Singapura teh. Lain embung nyeun imah tapi hayang nyeun imah. Ke bayar pajak teh kumaha? Ti ketiak kawin kudu nyeun imah, sedengkeun nyeun imah kudu bayar pajak. Berarti kan kudu boga aktivitas anu optimal. Jang mayar eta henteu bisa nyana. Dah kena sanksi. Singapura ngarokok bae kena sanksi. Di Singapura ini kumaha coba ayo. Emang ngeunaheun di Singapura? Teu ngeunaheun. Di Malaysia emang ngeunaheun gitu di Malaysia. Teu ngeunaheun di Malaysia teh. Teu betah. Panas dan lain-lain sebagainya. Di samping panas negarana, panas situasinya. Ulah disangka ngeunaheun sih. Di Singapura, di Malaysia urang mun nyaho. Di Indonesia kuari urang lamun dibukakeun kabeh hareudang. Hareudang kuari ge hareudang lantaran jemna ge jam 10:30. Dailah terakhir bakal khurujud dajjal. Mulai peperangan di awal, hingga di akhir bakal khurujud dajjal. Perang bagi dahsyat deui, jelema kabeh gitu milu ka dajjal, nu teu milu dibunuh bae. Dihudangkeun deui, bunuh deui bae. Wa rawal Bukhari wallahu a'lam.